warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangkeun simkuring Sipa Alipia dina acara Sakana News. Dina ieu waktos simkuring bade medar salah sahiji tempat wisata anu aya di Solokan Jeruk. Di Solokan Jeruk aya tempat wisata nyaeta Pila Kancil. Ayeuna simkuring tos kasambung ka Herdi Agustian anu aya di Pila Kancil. Halo Herdi Agustian, kumaha kaayaan ayeuna anu aya di Pila Kancil? Atur nuhun ka sadarek Sipa Alipia, sapertos anu ku pemirsa ketinggal di dieu simkuring tos di payeuneun Pila Kancil. Di dieu simkuring teu nyalira, simkuring di baturan ku Pak Haji Dadang. Herdi Agustian di dieu oge abi teu nyalira, abi direncangan ku Pak Haji Dadang. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di Pila Kancil Pak aya naon wae? Di Pila Kancil itu adalah salah satu wisata merangkap sekaligus outbound untuk menguji keterampilan kemandirian daripada siswa-siswi MAUN. Itu jenis di sana yang namanya outbound, ada high rope, ice breaking, flying pop, palang rintang, papan keseimbangan, juga ada panahan, nangkap ikan, dan juga labirin. Tidak tak lepas daripada penanaman, edukasi, istilahnya berkebun dan bertani. Seueur oge nya Pak anu aya di Pila Kancil ieu. Rata-rata anu dongkap ka Pila Kancil ieu orang mana wae Pak? Nah, dari Pila Kancil terus terang aja, karena orang sekitar untuk Kecamatan Solokan Jeruk yang ada di wilayah yang dibagi membawahi tujuh dari per desa, memang jarang sekali lah kalau warga setempat ataupun sekolah-sekolah yang ada di lingkungan ini, baik PAUD maupun SD, itu kan miliknya udah nggak aneh. Tapi kalau dari Cirebon, Tasik, Jakarta, Bogor, Garut, juga Cianjur, Sukabumi, itu karena yang datang itu dari perkotaan, dari kota-kota besar ya, terutama Bandung pun juga, Bandung Barat dan juga Cimahi itu udah sering kesini setiap ada mau menjelang libur sekolah, libur panjang maksudnya. Ku seuna dongkap gitu ya Pak, tiket lebat ka Pila Kancil Pak, sabaraha? Kalau tiket masuk untuk istilahnya bookingan dari sekolah yang ini membawa outbound itu ada kelasnya, ada paket A, paket B, paket C. Tapi kalau untuk reguler itu 35.000. Ya, untuk reguler yang datangnya ke sini hanya untuk berenang, bermain, melihat-lihat, dan juga menikmati saung-saung. Iya Pak, rekreasi lain misalkan outbound, flying pop, bayar benten deh Pak? Benten kalau reguler, tapi kalau outbound itu jelas keberangkatannya dikondisikan sama gurunya ataupun kepala sekolahnya ke sini, ya itu jelas karena ada paket A, paket B, paket C, dan itu diwajibkan untuk siswa tersebut beli makan. Begitu. Mohon Pak informasinya. Abi di TV Sakana News ya. Atur nuhun informasinya ya Pak. Nu kaayaan di Pila Kancil ieu. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Orang sami-sami ninggalan kaayaan nu aya di Pila Kancil. Masih kene aya di Pila Kancil, tepatna di saung tempat istirahatan pengunjung nu sok aya wisata ka ieu tempat.
Kancil, tempat wisata nu letakna strategis di Kabupaten Bandung. Tepatna di Sawokan Jeruk. Tempat ieu makuskeun kana kaendahan alam. Pastina oge, loba masyarakat nu tertarik nyobaan wahana nu di dieu. Dina harga tiket asupna kajangkau ku masyarakat umum. Nominalna nyaeta Rp35.000. Tim Liputan Abstrak TV ngalaporkeun. Aya keneh di Villa Kancil. Ieu sarang pengunjung. Ya, assalamualaikum Kak. Salam, Sarang saha? sarang Kang Iqbal Di mana? di Bojong Krisik. Bojong Tasik. Mohon yang Sarang saha di Bojong Tasik? sarang keluarga, Kumaha sauraha kayaan alam di Villa Kancil ieu? enakeun sejuk, wisatanya indah, pokoknya mah mantap weh. Nah, sejuk buat keluarga mantap jiwa, ini mah mantap. Kalau harga masuk tiketnya Murah meriah, masih ya di bawah standar. standar kayaknya masih standar. Nah, informasinya. Simkuring ayeuna tos aya di wisata outbound Villa Kancil. Ya. Di Villa Kancil oge aya bus tayo. Hai tayo. Nuhun ka Herdi Agustian anu antos ngalaporkeun kaayaan di Villa Kancil. Tengna kasambung ka Ismi Mulyati Uliah anu aya di Bukit Cinta Villa Kancil. Halo Ismi, kumaha kaayaan di dinya? Hatur nuhun ka saderek si Pak Alipia tepangkeun simkuring Ismi. Di dieu simkuring tos aya di Bukit Cinta, tempat anu rata-rata jalma-jalma anu ka wisata ieu ka Bukit Cinta. Hayu urang sarang-sarang ninggalan naon rupa-rupa anu aya di lebet Villa Kancil. Udah lah, Pak. Nu ku sapertos ku pamirsa ditinggal simkuring di dieu tos dugi ka lebet Bukit Cinta. Ya. Di dieu aya spot-spot kangge selfie. Di dieu di katuhu oge sami. Cie. Ya. Lebet ka dieu. Di dieu aya tempat kangge sami spot selfie. Di dieu rata-rata tempat di dieu rata-rata kanggo selfie. Sapertos di Palih Kenca katuhu tempat selfie. Bukit Cinta Villa Kancil, tepat nu aya satu kangeuna. Hiji tempat paling endah, boh dipake pepotoan, ulin jeung sajabana. Tempatna teu mayar, kusabab ngahiji keneh jeung Villa Kancil. Cocok jeung barudak nu keur neangan spot foto. Abstrak TV ngalaporkeun. Sakitu pamirsa mung sakitu anu kapihatur wilujeng patepang deui dina acara Sakana News. Simkuring sareng sadayakku amit mundur amit mungkur wilujeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.